kaeling rumingkang di bumi alam namun kasasalam teh nafsu nu mata kaduhu badan anu katon Tuhan. Lamun dina urusan riadoh litaqarrub ilallah saperti anu ditempuh ku ente melalui jalan zikrullah mangka bersihkeun diri ente tina pamrih. Ulah aya tuntutan naon estu seja ubudiyah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ari ubudiyah teh sabagian tina pangabdian jeung ari ngaran-ngaran pangabdian kahiji mudawamah. Ari mudawamah teh nyaeta matuh atawa terus menerus konsisten. Sabab ari pangabdian ka Gusti Allah eta teh tugas ti Gusti Allah ka jalma-jalma anu ariman anu mulai berlaku ti mimiti ente akil baleg nepi ka ente maot. Jadi lain keur saminggueun, lain keur sabulaneun, lain keur satauneun, tapi keur saumur hirup satungtung ente hirup di dunya mah tong eureun zikir ka Gusti Allah. Adapun soal riadoh anu dibatasi saperti misalna dawamkeun ieu saminggu atawa dawamkeun ieu 40 poe jeung sajabana, eta teh aslina mah mangrupakeun sabagian tina metode pendidikan jeung pelatihan. Nyaeta pikeun ngadidik jeung ngalatih nafsu di antarana untuk membangkitkan kesadaran jeung membentuk adat kebiasaan anu alus. Sabab dikir teh ku nafsu mah pasti karasa berat. Naha make karasa berat? Di antarana karasa berat sote sabab eta nafsu teh can biasa. Mangka dibuatlah suatu metode atau suatu program pembiasaan ku istilah ilmu agama khususnya dina fan tasawuf. Di antarana aya menyebut riadoh, aya menyebut mujahadah. Jadi lir ibarat awak ente, lamun awak ente tara olahraga pan diajak olahraga teh wegah tapi lamun geus dimimitian mah eta perkara anu karasa wegah teh lila-lila mah jadi karasa ringan jeung karasa ngeunah. Malah mah jadi tibalik anu mimitina mah baheula mah keur can biasa karasa berat, lamun olahraga teh lain karasa ngeunah tapi kalah ka jarari awak. Tapi ari ayeuna mah sanggeusna dibiasakeun dalam jangka waktu tertentu sehingga jadi kebiasaan, justru dibalik ayeuna mah lamun teu olahraga awak teh karasa teu ngeunah. Heueuh. Tariadoh teh ibarat kitu. Jadi dikir oge mimiti nama kudu dipaksakeun. Mimiti nama ku nafsu teh pasti karasa berat jeung ku awakku suku teh karasa pegel.
Tapi lamun geus leuwih ti 40 poe berturut-turut kadituna teh jadi kebiasaan. Ta lamun geus jadi kebiasaan ulah eureun, jadikeun pangabdian. Sabab ari geus jadi kebiasaan mah nu tadina berat pasti jadi hampang, nu tadina teu ngeunah jadi ngeunah. Taryado teh sebagian rusiahna teh diantarana kitu jang. Tapi ari di zaman ayeuna mah sudah mulai mengalami pendangkalan jeung mengalami pergeseran makna jeung pemahaman. Jadi ku sabagian jalma nu hirup di zaman ayeuna mah riadoh teh dipahami sebagai cara untuk mendapatkan keinginan. Hayang awewe geulis dititah riadoh, hayang menang gawe dititah riadoh, hayang kapilih RT dititah riadoh, jeung saterusna KHD. Riadoh teh tidak sedangkal itu. Nu kaduana ari ngaran-ngaran pangabdian mah rameing gawe sepiing pamrih, lobakeun gawe leungitkeun pamrih. Lamun dina konteks dikruloh loba dikirna eueuh tungtutanana. Tolabika minhu iktiamun lahu, nuntutna anjeun ti Gusti Allah eta jadi hiji bukti tina teu percayana anjeun ka Gusti Allah. Tapi ieu kalam teh lain ditujukeun ka jalma-jalma awam, tapi ke jalma-jalma anu khusus diantara nyaeta ka jalma-jalma anu berilmu anu mulai asup kana kancah ubudiyah. Jadi aya sabagian jalma anu maranehna teh berilmu, khususna berilmu agama jeung loba migawe ubudiyah saperti getol qiyamul lailna, loba dzikirna jeung sajabana nu sunah-sunah, ibadah-ibadah anu nawafil. Tapi di samping eta loba oge tungtutanana ka Gusti Allah. Padahal kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Kumaha anjeun nuntut upah, nuntut balasan, nuntut ganjaran ka Gusti Allah anu geus maparinkeun ka anjeun hadiah. Jadi aya sabagian jalma anu ceuk pangrasana mah salat teh, dzikir teh jeung ibadah-ibadah anu sejenna teh eta teh meunang manehna, eta teh hasil karya manehna, meunang ngajadikeun manehna tuluy dipersembahkeun ka Gusti Allah. Kusabab kitu pangrasana, kusabab kitu rumasana, tuluy manehna merasa pantas, merasa berhak untuk nuntut upah, untuk nuntut buruh, untuk minta ganjaran. Padahal anu sabenerna mah eta salat teh, eta dzikir teh, eta amal-amal ibadah anu sejen-sejenna teh mangrupakeun hadiah atawa anugerah Gusti Allah. Lir ibarat ente dibere duit ku bapak ente 10 juta, tuluy dipake dagang ku ente, tuluy ente menang kauntungan, tuluy ente menta buruh ka bapak ente. Lieur henteu nu kitu.
maknya kanu mere ente menta buruh. Tanu kitu teh jama lieur. Matak agama teh lain kerjama anu lieur tapi likaumi ya tapakarun nyaeta kerjama-jama anu malikir. Ari kanu mere hadiah mana anu asup akal sehat berterima kasih atawa menta upah. Tak gitu. Jadi dina pangabdian mah leungitkeun tuntutan ganti ku terima kasih, ganti ku pujian jeung syukur. Gusti hatur nuhun parantos dipaparinkeun ka jisim abdi salat puting. Atur nuhun parantos dipaparinkeun ka jisim abdi zikir puting jeung sajabana sabab su'aluka minallah subhana kal ayyarjukaka aw yansuraka aw yadfiyaka dalilun ala da'bi dikotika billah subhana. Mentana anjeun nuntutna anjeun wahai ujang anu ahli riyadoh, anu ahli mujahadah, anu ahli ubudiyah, anu ahli dzikir, nuntutna anjeun ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala saperti ku kecap ya Allah rizkian abdi atawa ya Allah tulungan abdi atawa ya Allah cukupan abdi jeung saterusna ta eta teh jadi hiji indikasi, eta jadi hiji bukti tina lemahna iman, tina kurangna kayakinan, tina eueuhna kapercayaan anjeun ka Gusti Allah. Li annahu qad wa'adaka birizqi wan nasri wal kifayah. Padahal saestuna ari rizki, ari pitulung, ari kacukupan eta teh mangrupakeun perkara-perkara anu geus dijanjikeun, anu geus jadi jaminan ti Gusti Allah ka jama-jama anu ngarabdi. Dawuhanana Gusti Allah dina Al-Quran ud'uni astajib lakum, ngarabdi aranjeun ka kami mangka kami baris nyubadanan ka aranjeun sesuai jeung pangabdian aranjeun. Dawuhanana deui Allahu ladzi khalaqakum summa razaqakum, Gusti Allah anu ngajadikeun anjeun tuluy sanggeusna ngajadikeun anjeun, Gusti Allah oge anu ngarizkian ka anjeun. Dawuhanana deui wa kana haqqan alaina nasrul mukminin, jeung geus jadi kapastian keur kami yen kami baris nulungan jalma-jalma anu ariman. Dawuhanana deui alaisallahu bikafin abdah, nah Gusti Allah penyukupan ka hamba-hambana anu ngarabdi. Dawuhanana deui innallaha la yuhribul mi'ad, saestuna Gusti Allah moal ingkar kana janjina. Kitu. Jadi ari ke jalma-jalma anu ngabdi mah ulah aya kahariwang, ulah aya kasieuna naon heuh. Leungitkeun sakabeh kahariwang jeung sakabeh tuntutan ganti ku percaya, ganti ku yakin ke Gusti Allah. Sakumaha anu geus dicontohan ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam,
Keur dina kaayaan genting, dina kaayaan antara hidup dan mati di depan kobaran api, Kangjeng Nabi Ibrahim teu menta nanaon, sabab geus yakin 100% ka Gusti Allah. Dawahanana Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, hasbi min suali ilmuhu bihali, tumenta nanaon sabab percaya, sabab yakin ka Gusti Allah, yen Gusti Allah teh dat nu kagungan maha uninga kana kaayaan hamba-hambana. Mangka anjeunna lain sibuk menta, lain sibuk nuntut, lain sibuk nyupri pitulung, tapi sibuk zikir ka Gusti Allah. Zikirna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam dina waktu harita, hasbiyallah, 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 cukup Gusti Allah. Sabab geus cukup ku Gusti Allah sehingga percaya 100% kana janjina Gusti Allah, jeung teu ngarasa butuh kasalian Gusti Allah. Matak cek dawuhanana Gusti Allah subhanahu wa ta'ala dina hadis qudsi, man sabolahu dzikri an mas'alati a'taituhu abdola ma'uhti syailin. Saha nu sibuk dzikir ka kaula tanpa nuntut nanaon ti kaula, mangka kaula baris maparingkeun ka manehna perkara anu leuwih utama tinimbang perkara anu dipaparinkeun ka jalma-jalma anu marenta. Contona pitulung nu dipaparinkeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam dina waktu harita, eta teh mangrupakeun pitulung anu khusus, mangrupakeun pitulung anu utama, nyaeta anu leuwih alus tina pitulung-pitulung anu umum. Ari anu umum biasana melalui perantara atawa melalui sunatullah atawa melalui sistem. Contohna misalkeun lamun harita narima tawaran ti malaikat Jibril, meureun malaikat teh nulunganana teh ku cara nurunkeun hujan heuh. Sabab ari ceuk sunatullah mah seuneu teh pareuna ku cai. Ari nurunkeun hujan teh mun make jalur sunatullah mah jang aya protokolerna, aya prosedurna. Untuk terjadi hujan dibutuhkan awan, dibutuhkan angin, dibutuhkan air. Berarti kudu koordinasi heula jeung malaikat awan, jeung malaikat cai, jeung malaikat angin. Ngerti? Atuh lila lamun kitu mah jeung teu bisa langsung parum saup ari cai hujan mah gede ngan satetes-satetes, henteu nyurug jiga cai curug. Mata Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam dipaparinan pitulung ku pitulung anu leuwih afdol, nyaeta anu langsung ti Gusti Allah. Ari Gusti Allah teh pan cek kateranganna dina Quran, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Matak anu langsung ku Gusti Allah mah gampang jeung tereh, jeung eueuh nu mustahil. Gusti Allah mah cukup ku ngadawuhkeun ka eta seuneu, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hei seuneu, tiis anjeun
jeung jadilah kasalamatan ka Ibrahim gitu kan. Atuh lamun kitu mah berarti urang ulah munajat ka Allah ka hade lain ulah munajat ka Allah tapi ulah eureun zikirna supaya jadi pangabdian. Ente apa bedana nu ngabdi jeung nu teu ngabdi? Di antara bedana misalna lamun dina urusan munajat ari jama anu ngabdi mah lamun diijabah maneh narido jeung syukur, lamun teu diijabah maneh narido jeung sobar jeung teu mangaruhan kana zikirna. Rek diijabah rek teu diijabah zikirna salat penting nama terus berjalan terus berlanjut. Sedengkeun ari anu lain ngabdi mah mun diijabah ujug ngarasa dirina geus alus ngabul-ngabul kana amalna, yo mun hayang diijabah maka was aing atuh tah amalkeun ieu aing ge ku ieu mah langsung tokcer. Jeung lamun teu diijabah aral kadituna putus asa tina ijabahna Gusti Allah, kadituna deui mangaruhan kana amalna. Zikirna eureun, salat pentingna eureun, sabab ceuk pangrasa manehna mah eueuh gunana. Buktina aing teu diijabah. Kasihan ya lo. Sayanti kitu dina munajat mah ente ulah sok tahu, ulah ngarasa pangnyahoana. Dabab zaman ayeuna mah loba jalma ngotot, loba jalma maksa kana suatu perkara anu sabenerna mah manehna teh teu nyaho kana hakikat eta perkara, teu nyaho aus gorengna keur dirina sorangan. Contoh misalna si bedul ngotot kudu kawin karanda, belaan pasya jeung indung bapakna, pasya jeung dulur-dulurna, pedah dibere pandangan ku kolotna ku dulur-dulurna teu narima, sabab manehna rumasana eta randa teh alus keur manehna. Tapi kanyataanna mah sanggeusna maksa nepi ka jadina kawin jeung eta randa teh karek ge genep bulan rumah tangga geus acak-acakan. Akhirna manehna menyesal, tungtung mapan menelan ludah sorangan. Eta randa nu tadina diagul-agul, dibela, dipuji-puji, dipuja-puja teh geuning ayeuna mah kumanehna sorangan pan digoreng. Aya nu kitu pan heuh. Matak dina agama aya nu disebut ilmu tafwid. Ari tafwid teh gampang nama pasrah, nyaeta pasrah ka Gusti Allah dina urusan-urusan anu ente teu nyaho hakikatna, di antarana teu nyaho hade gorengna keur diri ente. Lamun ditasorupkeun kana munajat nyaeta kana urusan-urusan anu ente teu nyaho hakikatna, anu teu nyaho hade gorengna keur ente, mangka pasrahkeun ku ente kana pilihanana Gusti Allah nyaeta melalui munajat. Jadi munajatna lain nuntut tapi seja pasrah. Misalna mun dina urusan kawin heuh, misalna aya 2 calon, ente teu nyaho hakikatna mana nu alus keur ente lahir batin dunia akhirat, tadi dinya ente pasrah ka Gusti Allah ku melalui munajat. Misalna ya Allah abdi teu uninga mana di antara si ieu jeung si itu anu sae keur diri abdi,
kumaha kitu abdi dongkap ka Gusti sejak semerah diri dina ieu urusan pamugi dijadikeun jeung anu sae di antara anu dua eta keur diri abdi nyaeta anu sae munggu Gusti. Abdi pasrah semerah diri kana pilihan Gusti. Misalna intina mah pasrah minta dipilihkeun ka Gusti Allah sabab Gusti Allah hungkul anu panguningana kana sadaya perkara dina nganaan syariatna jeung dina nganaan hakikatna. Ari urang mah salaku manusia ngan saukur sangkaan hukul, kadang-kadang meneran, kadang-kadang nyalahan tangan ente munajatna pasrah ka Gusti Allah saperti kitu eta kaasup tafwid. Jadi lain nuntut eta dina urusan-urusan anu ente teu nyaho hakikatna. Sedengkeun lamun dina urusan-urusan anu ente nyaho kalawan pasti kana hakikatna tadi dinya ente gunakeun pamilih. Misalna aya anu haram aya anu halal, pilih nu halal ku ente teh. Aya nu bener aya nu salah, pilih nu bener. Aya nu maslahat aya nu mudarat, pilih nu maslahat jeung saterusna. Jadi ingat-ingat ku ente kana perkara-perkara anu nyaho gunakeun pamilih, kana perkara-perkara anu teu nyaho gunakeun tafwid.